Raja Harun Ar-Rasyid. Raja Harun Ar-Rasyid mah zaman Abu Nawas. Abu Nawas jeung bapana teh digawe di raja. Cak raja teh, aing malah coba hayang nyaho ye make pakaian masyarakat. Ah, itu sok pagulu-gulu mah di masjid aya naon cek teh. Jadi raja kuari nyarupa masyarakat milu ngaji. Oh, pengajian cek teh. Tanya jawab jeung kiai. Raja anu naon kitu ngaranna, kitu nyelundup nyana teh henteu kanyahoan raja dihareup gambar raja. Kur tanya jawab nanya, "Kiai bulan, abdi rek nanya." "Silakan." "Kunaonnya cenah cak kiai eta di jero kuburan teh kafir-kafir jeung jelema nu maksiat teh kapan disiksa, bener kan?" "Benar." Tapi anehna, anehna eta kafir teh sanggeusna dikubur haju digali di sisina, didengekeun pancena disiksa, tapi teu kadenge, henteu kadenge siksaanana, sugan auh-auhan atawa genjreng-genjrengan. Pan kiai ngomong bakalna disiksa, bakal jeritanan luar biasa, sugan ngadenge jeritan saeutik teh henteu. Tah, eta kudu ngabuktikeunana kumaha? Waduh, cek kiai mah pertanyaan lain sembarangan. Oh, kiai atuh moal pati-pati jadi kiai nya mun teu boga kalapa tuh. Oh, kieu Bapak, pertanyaan bagus sekali. Nah, eta teh eta mah ulah aneh, sebab paeh mah leuwih ti ngimpi. Ngimpi bae jelema nu ngimpi, ente bapak cicing di deket nu ngimpi, eta jelema keur diudag-udag orai, loba oraina, nyana jejeritan di dinya. Bapak di sisi apa bapaknya, oh tate nyana keur diudag orai. Oh, jangan teu ah tuh komo eta paeh ngimpi bae teu kanyahoan. Geus bener oge cek dia. Hebat eta. Terus ngaji deui, nyaritakeun pang indah-indahnya jeung pang bagus-bagusna jelema nu asup ka sorga. Di sorga bakal aya mahkota. Mahkota eta teh dunya jeung eusina dibandingkeun jeung mahkota masih keneh muliaan, aguran, mahalan mahkota. Ambo cak raja, pohara amat ngan haju eureunnan ngajina teu kaburu nanya. Balik raja ka imah, eh, aing boga kiai Abu Nawas. Abu Nawas panggil ka dia. Panggil. "Aya naon, tuan raja?" "Cenah cek kiai bahwa di sorga eta aya mahkota, jelema anu diasupkeun ka sorga bakal dibere mahkota, benar eta?" "Benar." "Ngadenge di mana eta, tuan raja?" "Ulah loba omong sia, aing rek nanya ye. Eta mahkotana cek kiai cenah mun dibandingkeun jeung dunia katut eusina masih keneh mahalan mahkota eta, benar?" "Nah, dibere tugas ku sia Abu Nawas, pangnyokoteun aing hiji, bisa teu sia?" "Wah, teu bisa." Oh, lu teu bisa, Abu Nawas mah bisa. Bisa. Kalem bae Abu Nawas, sapira nyokot mahkota. Mahkota mah eta. Aduh. Tenang bae. Bisa sia bisa. Tulis bisa bisa deui. Lu tulis Abu Nawas segala tuh bisa. Eta Abu Nawas tenang bae. Eh, geus atuh geus sia cokot. Nyokot. Keluar Abu Nawas. Sugan neangan atuh teu Abu Nawas balik we ka imah. Ngopi bae jeung pamajikan. Cek pamajikan, aya naon tadi raja? Eta titah nyokot mahkota di sorga. Kejo. Atuh bisa, lu masalah tuh kayak manggil deui nya nah. Kok masalah Abu Nawas tenang we. Masya Allah, ngobrol jeung pamajikan. Atuh geus we, euweuh masalah we. Sok dipanggil deui. Abu Nawas, ngadap, mana mahkota? Waduh, perjalanan anak kene. Jadi perjalanannya sulit, kakak datang ke pertengahan, ke can datang. Can datang, can datang. Atuh tenang we si Abu Nawas, penting mah ieu bae heula. Ih, kayak aya mahkota bayar ku aing. Bayaranna kan leuwih mahal tibatan eta mahkota mah cek. Kerajaan aing jeung kabeh ka kawasan pikeun ka sia, nu penting itu mahkota aya. Di atas segel tuh. Teh make materai. Abu Nawas. Oh, geus kira-kira cokot bae tuh kira. Eh, saya balik deui Abu Nawas ka ieu mah. Ngopi deui jeung pamajikan. Cek pamajikan aya naon atuh nanyakeun mahkota, mahkota sorga ti tadi cokot. Aja kumaha siap? Siap. Di mana tuh lain cokot? Lalu bisa aja Abu Nawas teh. Tadi cek kata. Haji pan disiapkeun atuh siap bae sapira raja lah, raja ieu. Ayo teh ke tungtung tungtung kumaha lah, masalah kos kitu ieu. Panggil kedua kali, panggil kitu keneh katilu kali. Abu Nawas, ulah main-main ieu raja. Sia ai sanggup sanggup, ai teu sanggup henteu atuh sia. Lamun sia sanggup kudu ngabuktikeun, lamun teu sanggup di sel sia ku aing. Oh, ulah main sel-sel bae cek teh. Kuari mah kieu tuan raja, kecil nyokot mahkota teh kecil, cuman abdi tuduhkeun heula lawang sorgana sebab mahkota aya di sorga. Lawangna pangnuduhkeun pan tuan raja mah atuh nyaho ka lawangna. Geus atuh ai geus nyaho mah tah lawangna kula nu nyokotna, aya jin, aya orai, aya masato di ditu di nu sorga, tanggung jawab kula, nu penting lawangna heula. Sia nanaonan. Ya tuan raja deui leuwih nanaonan cek teh. Nu bener sia tuan raja, eh Munawas, sanggup apa henteu? Kieu tuan raja. Sakabeh perkara aya lawang. Mun eueuh lawangna moal bisa. Urang ka dunya aya lawangna. Bobogaan emak. Eta lawang urang ka dunya. Sia sok macem-macem aja. Lamun eueuh lawang emak urang, urang moal bisa keluar. Manya urang jadi pepet moal. Ah bener oge sia cenah cek raja teh. Ja pinter sia. Lawang kedua memasuki alam barzah. Paeh. Moal bisa urang asup ke alam barzah lamun teu melalui lawang. Lawangna paeh. Tuan raja kajenting sok gede raja hayang ke alam barzah kudu melalui lawang paeh. Nah, nomor katilu hayang mahkota di surga eta ge kudu aya lawangna. Lawangna ngaranna lawang akhirat. Geus kudu melalui lawang barzah, tas lawang barzah karak lawang akhirat. Kuari mah deuk nanya bae, deuk kula heula apa raja heula? Sia sok macem-macem. Cek kula mah mun raja hayang geus bae tuan raja paeh ti heula. Ieu kerajaan jang kula. Sia goblok ka aing teh. Hebat jasa teh. Jahe oh geus ya Budawas. Ih, tuh kabeh ge lawangan. Sapira urang maka karak melewati hiji lawang. Lawang emak atuh. Mana ge geus eueuh ku ari cek. Tah jadi kabeh aya lawangan. Geus tuan raja ku teuing jadi raja moal bisa waka nyokot mahkota lamun henteu melewati lawang maot. Sanggeusna lawang maot lawang akhirat. Ke geus didinya kakarak teu kudu dicokoteun ku kula, tuan raja nyokot sorangan ge lamun tuan raja henteu ngaguling di jembatan Siratal Mustaqim. Ah sia ka aing gitu. Ya tuh asal teh jujur bae geus gagulimpang. Teh eta Abu Nawas pohara jasa eta nyampeikeun ngaranna. Di kerajaan aya tukang nyampeikeun penasehat ka raja. Nu mantak di urang ge aya penasehat presiden, aya penasehat gubernur, aya penasehat bupati, aya penasehat, aya KBG aya penasehat-penasehatna. Tah nu mantak ieu lamun gubernur korupsi eta penasehatna nganasehatan henteu sih. Lamun presiden kebeneran kuari misalna korupsi, misal jangan rada mengarah seetik-seetik, misal eta penasehatna nganasehatan apa henteu sih. Tah padahal penasehat di kerajaan teh, di presiden di urang teh kan aya 5 penasehatna teh. Penasehat teh aya 5 eta teh lain lalagaan. Masya Allah eta mampu henteu nganasehat. Tah cara Abu Nawas nganasehatan raja. Oh bisa bae mahkota mah tuh tuduhkeun lawang bae cek teh pan hebat eta. Walikulli. darajatum mimma amilu wallahu a'lamu bimuradih. Walikullin tetep kasaban-saban sahiji dina jin jeung manusia anu ngamalkeun kana aturan-aturanana darajatum mimma amilu, aya darajat-darajat, aya tahapan-tahapan, pangkat-pangkat sebagai jazaun babales bima amilu tina amal-amal kuno kunyana dilaksanakeun. Min khairin lamun memang manehanana ieu amalna amal bagus boga darajat engke di sorgana, lamun manehanana ngamalkeun min syarrin kagorengan engke nyana boga darokat tahapan-tahapanana di neraka. Jadi KBG jin jeung manusia teh pada-pada ngabogaan darajat. Ieu keur carita di akhirat, di dunia ge sami bae. Darajat-darajat manusia, darajat-darajat jin eta teh timbul tina mimma amilu pagawean manehanana keneh sorangan. Pagaweanana 10% darajatna 10%, pagaweanana 50% derajat 50%, pagaweanana 70% derajatna bakal aya 7%, pagaweanana 100% derajatna ge bakal 100%, tergantung pagaweanana. Nu mantak darajatum mimma amilu. Eta keur carita kahadean, keur kagorengan ge bakal dibere darokat engke manehanana. Boh di dunia keneh darokat eta hartina ngelelep, hartina darokat teh eta penghinaan, hinana kahandap sabaraha derajat tergantung pagaweanana. Pagawean kahinaanana 10% darokatna 10%, pagaweanna 50% darokat 50%, pagaweanna 100%. Kafir aya di nyana, mabok aya di nyana, judi aya di nyana, tek-tek bengek, berbagai permaksiatan kabair jeung sogair aya di nyana, darokatna 100%, tergantung pagaweanana. Iyalah darajatum mimma amilu. Kade wa ma rabbuka bighafilin amma ya malum. Teu aya Pangeran Anjeun Muhammad sampaikeun ka gopil tina naon nu dilaksanakeun ku hamba, ku manusia, ku jin. Jin jeung manusia tara ditoler-toler ku Gusti Allah. Emangna di dunia gitu? Di dunia mah aya nu geus itu digawe 15 tahun dibayar 4 bulan, ngaranna eta kan noler-noler tuntutan hak waria. Coba ayo kan itu boro-boro nyana endek nyumponan hak buruh, tubuh pemerintah ge keur kredit sarua bae ieu bajeng jelema anu endek ka dokter, dokterna keur diimpus. Kuari buruh darah ratang kabeh ka ditu demo nuntutanana hak lantaran kami teu puguh ieu, teu dikerjakan kami teh, atau dikerjakan tapi teu puguh, atau ieu teh buruhna teu jelas dan lain sebagainya. Tuntutan-tuntutanana puguh dokterna ge keur gering, moal bisa. Tah, eta mah kan kos sekarang itu Allah mah wa ma rabbuka bighafilin amma ya malu. Naon nu kurang dipigawe kontak ku Allah langsung dibalas di dunia dengan derajat manusia mun khair, mun bagus. Urang ibadah ka Gusti Allah boga ikhlas teh 10% derajat manusia na, derajat kabagusana 10% naik. Kuari boga 20%, naik derajatna 20%, naik deui 50%, naik derajat 50%, naik deui ka ditu sampai jadi waliun min auliyaillah 100%. Di wali gengke aya wali abdal, aya wali nukoba, aya nujaba, aya uropa, aya asoib, aya muhtar, aya imamani, aya kutub. Tergantung kumaha tingkatan keyakinan dirinya ikhlas ka Gusti Allah. Makin ikhlas tambah derajat, makin ikhlas tambah derajat. Aya anu geus tahapanana 50% melempem teh ka handap, tergantung kumaha pagaweanana. Kuari mimiti ngaji geus bisa Alfiyah, Johar, Maknun, Mantek kabeh, geus ngaji Fathul Muin. Oh, di sisi lagi geus dijangjangan Fathul Muin teh, datang ka coretan leuwih gede tibatan aslina. Jamul Jawame diaji eta teh ngaji zohir doang nu kos kitu mah dipetakeun. Kuari pasaran Alfiyah mayar saurang, sampah. Ngaji Johar Maknun kuari bayar, sampah. Berarti ngaji Jamul Jawame bayar, sampah. Sebab naon? Diojol-ojol jeung dunia sampah tah kos kitu mah tahapan ikhlas tah naon semet sakitu. Berarti geus gajina teh semet nu di deuleu teh dunia, derajat ngan sakikituna bae. Tapi kuari diikhlaskeun tanpa hayang imbalan, ai mere mah ditarima ngan tanpa imbalan. Pan urang teh kieu ye, ikhlas mah kieu ye, ikhlas pan bagian mah dunia mah geus maksum. Contoh ngariung, urang teh ngariung muludan misalna panitia geus mempersiapkeun jang mubalig teh 1 juta, 2 juta, 3 juta, terserah panitia. Kan geus aya tulisanna di Lauhil Mahfud bagian Kiai Junet teh 2 juta. Tinggal Kiai Junet nu dek berangkat ka muludanana teh, dek ceramah, dek menyampaikan, ikhlas apa henteu. Bagian mah di ditu moal coplok, geus aya tulisanana di Lauhil Mahfud. Tinggal Kiai Junedna lamun berangkat mah tujuanana hayang amplop, euweuh ikhlasan. Berangkat mah ikhlas ieu mah, ja ieu mah moal leungit bakal datang bae. Geus dibagi di Lauhil Mahfud, tinggal berangkat tah ikhlas apa henteu. Semata-mata dek ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, moal leungit tambah 2 juta mah, geus aya tulisanana di ditu. Moal leungit. Ah, di hayang-hayang nyana teh 5 juta tulisanana, 2 juta, 2 juta bae, 2 juta bae. Sanajan nyana di ditu langsung ngomong ke panitia, "Oh, naik pesawat mah sajam karena ieu mun ke Kalimantan mau bayaranna mahal, pesawat mun ka Singapura mah mahal, ieu ge atuh diakurkeun jeung pesawat bae tuh kira-kira lah, kira-kira bangsa 3 juta 4 juta mah." Diomong-omong gitu, tulisanana 500 mah 500 bae, 500 500, moal goyang tambah tulisan ti Lauhil Mahfud. Tergantung urangna hayang apa henteu. Eta lah hijab tah ngaleungitkeun, eta lah nu hese. Ndek datang ka ikhlas teh capek anu luar biasa. Lamun teh diarahan ku urang atuh terus bae ojol-ojolan bae, nyaritakeun ilmu ojol jeung duit, nyaritakeun ilmu ojol jeung agung, nyaritakeun ilmu ojol jeung mulia, datang ka paeh kitu bae rugi. Lamun henteu dioberan ieu batin urang teh atuh terus bae kos kitu bae. Tah, tahapan jelema teh datang ka dinya, datang ka dinya bae geus. Ieu mah bisa orang ngaji kos kitu mah tama ngaji sampah. Ah, mulai ah aing dek ngaji anu bebeneranana di atas syariat, ngaji Alpiyah Jabuatan Wali di Tendenan ikhlas, ngaji Johar Makmun karangan Syekh Abdurrahman Akhdar Jawali teteh, tah urang ikhlaskeun nurutan nu ngarangna. Urang ngaji Fathul Muin, ja Fathul Muin teh karangan Imam Zainuddin Malebari, be ahli Allah, ikhlas urang turutan nu ngarangna, urang ikhlaskeun di luhur syariat, di jerona aya ikhlasan menuju hakikat. Sabara persen urang ikhlas dah derajat di dinya bakal 10% boga ikhlas, 10% derajat, 20% boga ikhlas, 20% derajat, 70%, 70%. Dan walikullin darajatum mimma amilu. Aya anu geus tentrem ngaji jeung santri, ngaji jamiahan, boh kabeh beda sejuk jeung kiai eta mah. Barang aya pilkada jana rada goyang saeutik, santri ge geus lain deui, kiai urang kuari jadi kieu ye, kiai urang jadi kieu ye, masyarakat ge kitu keneh, mambus ngomongna eta keneh, nyanana jelemana eta keneh, tapi kok kaambeuna lain deui, mobilna salah bensin. Baheula mah bensinna wah bensin murni teh, tapi kuari campur benang meuli nah di sisi jalan, campur oli naon karena merekna dua tak, di bensinan dua tak nu di sisi jalan ge bau amat sih eta, haseupna sial ta mobil bau enak. Aing mah komo nu reuneuh mah langsung olap di dinya, teu ngambeul eta ge emang olap jana mah. Tah, mobil bensinna salah. Ieu ge si kiai menang ti bupati, menang ti partai, goyang kuari derajatna tuh. Tadina 50% aya kesejukan jeung aya ketenangan bahasana jeung elmuna mutiara nu kaluarna, kuari mah rada lain deui, teu ngeunaheun, kok teu ngeunaheun kadengena, mulai coplok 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 cok, derajatna turun. Walikullin darajatum mimma amilu, bongan amiluna salah, amalna salah, perbaiki deh supaya rapi, supaya mantep, supaya mulus derajat indallah. Keur carita kahadean derajatna engke makin bagus makin seungit, makin bagus makin seungit, goreng makin kahandap, ngalep darokat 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 darokat. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Allah moal noler-noler pagawean urang, tetep bae jin jeung manusia Moal gopil Allah makana nu dipigawe ku urang sesuai jeung kaikhlasanan. Masya Allah, nu mantek hese urusan ikhlasna doang. Babari diomongkeun tapi hese. Namun teu diwarah ku urang atuh hese bae. Hese bae. Tah ieu lah ndek ka Allah cek Tuan Syekh Abdul Qadir teh mah ieu teh engke bakalna teh loba pasar. Di dunia teh bakal jadi pasar kayak di halain hadis cek Kangjeng Nabi ku Tuan Syekh Abdul Qadir dicaritakeun loba pasar. Engke manusia teh asup ka pasar teh macem-macem. Mimiti timbul pasar pasar pasar, timbul mall mall mall, engke mah bakal jadi pasar kabeh global, dunia jadi pasar kabeh. Teu kaharti pan ku urang jadi pasar kabeh. Ternyata horenganan di sisi imah jeung warung jeung warung encan jadi pasar kabeh tage. Begitu aya televisi, buh televisi teh eta teh kitu nyaritakeun masarkeun iklan-iklan eta pasar ngaranna. Unggal imah geus aya dipasarkeun melalui iklan eta teh masarkeun kerja di pasar teh imah urang teh kuari meuli HP tek bae jadi pasar imah urang. Keur ngising ge transaksi berapa emang barangnya udah ada ya udah ya terus terus ya udah langsung teu nyahoeun keur ngising nya keur transaksi jadi pasar di luhur kasur nya terus bae di meja di dapur keur dahar imah urang jadi pasar. Lah lamun geus pasar kos kitu teh saha jelema nu endek ka Allah berarti henteu mentolerir tentang pasar. Keluar tina karamean pasar sebab urang mah endek ka Allah, hubungan jeung manusia putuskeun. Nu mantak jelema di akhir zaman kuari endek ka Allah teu boga TV jeung teu boga HP eta geus hebat jasa kuari. Teangan kiai nu teu boga TV. Oh aya teh lembur, teu boga TV nya mah. Coba bere. Coba bere, coba bere. Bareng dibere teh narima. Eh kamari teu boga? Teu kabeuli. Lain nu kos kitu. Ieu geus teu hese teu ndek ka Allah teh hese. Tah derajat teh datang ka dinya, di dinya bae. Datang ka HP. Datang ka HP derajat manusia, amiluna datang ka dinya, datang ka TV. Amiluna datang ka dinya. Tapi lamun ditasblangkeun, aing mah deuk ka Allah, batur butuh ka aing deuk ngaji ku aing di pagahan. Ai aing mah kanyana embung aing mah kudu hubungan-hubungan segala partai jeung organisasi jeung pemerintah mah sebab lain urusan Quran tah mah aing bae ngan tetep aing mah ngadoakeun bae sebab ieu nagara aing, nagara urang, aing mah deuk ka Allah bae geus bae. Sigan nyana mah bener-bener tungkul kana paculin. Cak urang Karawang teh. Ih tengut kayungan teu gedag ka angin. Hiji bae Allah. Deleukeun ke bakal seungit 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 likullin darajatum mimma amilu. Ngan tadi teh apa? Geus tadi ke tadi 7 juta bagi 2, nutul bagi 2, bagi 2, tinggal beak geus kabeh ieu. Nu deuk ka Allah nu mana kuah? Jol ieu kiai boga showroom. Anu ieu gonta-ganti bae ka showroom sarua bae. Nu ieu kiai teh kamari langit biru milu. Ngagaruling di langit biru. Datang ka kuari eta teh. Oh, duit masyarakat ge can ka kembalikeun ke. Eta teh kiai nanaon atuh can deuk ka Allah ka langit-langit biru. Ih, ka Allah ge can lewat langit biru. Wah, blon kiai. Ai teu beunang aya nanaon haju bae milu. Walikullin darajatum mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya wa rabbukal ghaniyyu, pangeran anjeun Muhammad anu kaya nu sugih teu butuheun ka makhluk, teu butuheun ka ibadah. Kulantaran teu butuheun Gusti Allah mah waktu dirusak dirusak bae aing teu butuh ka sia, teu butuh ka ibadah sia, los sia ibadah jajang sia. Waktu ku aing dilejapkeun lejapkeun kumaha aing bae besi aing pajar butuh ka sia, tsunamikeun ku aing sia. Besi aing pajar butuh ka ibadah sia, podaran sia ku aing. Allah butuheun mah ka urang, Allah butuheun mah ka ibadah urang. Urang dimumule, eueuh nu dimumule ku Gusti Allah, teu butuh aing ka sia. Goni Allah, besi pajar butuh dan rusak ku aing sia. Besi pajar butuh disunamikeun ku aing, gempakeun ku aing sia, dianginkeun ku aing, ditornadokeun sia ku aing. Beak, teu butuh aing mah. Eta mah ibadah jang sia. Aing mah nyieun bae. Dzurrahmah cuman Gusti Allah nu sugih teh maha welas asih teu kitu bae geuningan. Henteu padu. Abong-abong nu Allah teh rusak bae sia. Ulah nyaho naon. Teu kitu, teu adil tuh kos kitu mah. Zalim ngaranna teu kitu Zurrahmah Gusti Allah mah ke heula ke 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 ke. Ieu jelema geus loba jasa nu main teu geugeuran ku Allah dibalikeun. Urang mah boga anak teu nurut sapoe dua poe tilu poe geus dijingjing we ceulina. Dikulub sia ku aing. Keur mah lain anak aing sia, anak tere, dikulub sia ku aing, dikulub dikulub dikulub. Urang geus kitu bae Pak. Aing Gusti Allah mah henteu. Ke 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 mabok loba, zina loba, togel loba. Ke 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 ngutus heula kiai supaya datang ka dinya. Kiai heula. Dulur-dulur sadaya sing hade hirup teh aya kelanjutanana. Di dieu sok aya nu mararain. Aya weh, aya mun menang bagi dua jeung kulanya. Cak masyarakat ieu kiai urang ieu. Ye akur ye kiai. Akur ye. Dulur di dieu kan aya nu sok ngakon ngomean kotokan, sok adu kotok. Tah eta kotok nu elehna jang kula. Kula mah nu elehna bae. Jang naon tuh kiai? Dek dipencit bae, kula mah lumayan bae. Tah eta kiai nu kos kitu akur ye sakiana ieu. Aya liwat tuh main gaple, menang sia, sit aing. Segala sit syarat. Itu beres sih utusan Allah ya kos kiai ya. Kudu dirantai mau utusan Allah. Allah ngutus deui. Sugan ieu mah rada kuat ya utusan teh. Nyaritakeun tah lamun engke nya nangis aya nu ngadenge hiji dua hiji dua hiji dua teu jadi disiksa. Lamun ke diutus coba ku ieu sakali diutus deui ieu diutus deui ieu tetep bae masih kene kos kitu kene we. Nah cek Allah kakak ieu mah kudu diajurkeun ieu. Nah, jadi henteu gampang kitu bae, tetep bae Allah teh maha sugih tapi maha deudeuh jeung nya. Ya Allah. Atuh pan ieu nu ngaji ge nu ka dieu ieu sesa kabeh. Sesa nu baheula jadi pejabat kuari mantan jakeun ngajabatna mah pagon nyana ge korupsi sarua. Anu kamari ieu dagang di Tanjung Priuk, oh dagangna emang balalener henteu. Sesa ngan ku deudeuhna Allah kamari keur korupsi keur ngajabat, kamari keur dagang teu beres, kamari keur ngajawara tukang bobok tukang tarok, ku deudeuhna Allah henteu dikukumahakeun. Kuari nyana ngadengekeun pangajian eta lain rahmat Allah sih naon. Haju ngalengis di jero hatena ih jaheunya beuh aing lamun teu kena rahmat Allah mah tuh cek aing ge deres dah sia. Beuh aing kuari mah bisa ngadengekeun pangajian. Tanya ku pamajikan atas di mana kah? Atas ngaji di Cilongok. Alhamdulillah rabbil alamin. Pas azan hees. Udang-udang asar kak. Tadi lain ngaji, ngaji, balik ngaji dahar aju hees cek jana teh. Lain salat, encan waka salat ieu mah karak ngaji doang. Rahmat Allah karak datang ka ngaji doang. Antep gede heula na kege ku galedeg. Rahmat Allah lah kakarak datang ka ngadengekeun ngaji bae. Geus uyuhan tah geus sakitu ge geus uyuhan. Geus uyuhan aya jelema sugih teu daekeun ngaji, teu daekeun naon. Eta kan siksaeun Allah, ngaji teu daek, zakat teu daek. Oh, abrut-abrutan bae, di mana hotel di dinya aya nyana, di mana kesenangan di dinya aya nyana. Kuari kakolotnakeun ngaji aing, mulai ngaji. Kamari lamun teu aya rahmat Allah ketika nyana teu zakat, ketika nyana aya di hotel, ketika nyana keur aya di tempat naik dan lain sebagainya. Meureun mun lain rahmat Allah geus bae di dinya siksa. Da Allah mah babari ku galedeg jeung habek. Keluar ti nightclub jeger tuh HDG. Urang mah kos kitu bae pan HDG. Allah mah pan teu kitu geus heula. Tenang bae heula nah. Kalem ke besi pada zalim Gusti Allah teh. Ngadenge nyana aya pengajian ngaji ah. Ngaji. Sekali, dua kali, tiga kali cak pamajikan bang ngaji. Iya. Nyeritain apa? Itu zakat. Udah ngezakatnya baru ngedenger doang gitu. Nah, ngezakat mah nanti aja dah. Rahmatna kakarak datang ka ngaji doang. Encan ngazakat encan ke tungguan ke tahun hareup ke tahun hareup kos Kangjeng Nabi dakwah. Kangjeng Nabi teh dakwah pan kos kitu. Oh, lain nurut endahan ka Kangjeng Nabi ngahantem. Endangan ka Kangjeng Nabi nganiaya. Sayyidina Umar pan geus kakerot bae kukula bae dani ya Rasulullah. Dangi dangi. Artina dalil teh geus serahkeun ka kula teh mah kos kitu leutik cek Sayyidina Umar teh. Main leutik-leutik bae. Geus dikumaha nyana teu iman. Sugan bae nyana boga pamajikan haju anakan, nyana na teu iman sugan anakna. Jauh jasa pada pikiran. Lamun ente nu jadi nabi na beres kan? Gantung kabeh geus. Itu lain nabi kos itu Firaun. Jauh jasa akhlak Masya Allah. Urang mah puguh ka anak geus dikempit bae sialah. Sia anak aing teu nurut ka aing dipeucit sia ku aing. Urang mah deuk kitu bae. Lalaunan atuh bisa-bisa ngadawahan anak. Ceng, waduh ya ceng umur sabaraha? Tuh ya tanya ku saing anakna bae. Kan marahan sia tuh ceng. Nanya deui. Puguh ngalahirkeun anak keur saha? Wah, ya budak lain, lain kudu lulus berarti. Cek, ieu naon ieu? Golok. Karantina naon ieu? Mencit kebo. Kuari mah deuk pake meuncit anak ye. Geus salah cek. Cek. Deres lamun kula nu eleh anak, lamun bapa nu eleh. Heueuh oge nya. Urang geus sajo kitu bae lalaunan. Kakarak saminggu teu dek gaji teu dek sakola, urang geus puyeng. Geus ka dukun geus ka mana. Suntik mati bae kitu budak. Urang geus puyeng kakara kitu heula. Tenang lalauna. Ajak heula silaturahmi atuh ka kiai. Ajak heula ku urang ka pangajian. Ceng, ngaji bae, ngaji ngaji naon henteu, aceng mata cekelan duit tah 20 juta beakeun di pengajian tah. 50 ribu bae nu dibeakeunana mah. Anu 29 mah ku abah dicekelan tapi nu aceng. Nya, leutik amat bah. Hayu bae geus tah 20 juta disadiakeun saseubeuna 20 ribu. Sial tah abah sakira. Siapa baru mah ngaji bae geus, abah mah ka majelis, sia mah geus didinya bae teh loba dahareun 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 nya. Tah jadi dicombo ku urang. So, geus kalaluar kabeh anakna neangan abah ka mana? Horenganan nundutan. Abah sia bebeja ngaji. Ngolor. Dicarekan we ku anak. Teh Allah mah Rabbukal Ghani, Pangeran anjeun Muhammad Maha Kaya, teu butuh ka makhluk, teu butuh ka ibadah makhluk. Jang urang tah mah, urang ibadah jang urang, urang ikhlas jang urang. Dibalikeun jang urang mah teu butuh ngan zur rahmah. Gusti Allah Maha Dede Maha nya. Nu mantak iya sa yuzibku. Mun Allah ngersakeun, lenyapkeun ku Gusti Allah. Ya ahla Makkah, hei ahli Makkah. Mun Allah ngersakeun, rusak kabeh. Wa yastakhlif ku Allah digantian min ba'dikum sabada parehan anjeun ma yasha. Kumaha kersana Allah bae. Kama ansyakum min dzurriyyati qaumin akharin, sakumaha Allah ngajadikeun tina turunan-turunan kaum anu sejen baheula dilenyapkeun ku Gusti Allah. Hanya sabaraha pasangan nu diasupkeun ka perahu Kangjeng Nabi Nuh, selain lenyap kabeh musnah. Cek Allah tuh tidak menutup kemungkinan masyarakat lamun geus bener-bener henteu nurut ka Kangjeng Nabi Muhammad, kuari henteu nurut ka para kiai anu ngalanjutkeun perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Cek cek Gusti Allah, aing mah maha sagala-galana. Dah sia ke zaman Kangjeng Nabi Nuh, beakeun ku aing kabeh. Gas digantian tah kudu turunan nu milu di kapal Kangjeng Nabi Nuh bae sakitu. Ah, tuh aing ge gampang jasa kuari. Cikupa Bojong beak kabeh geus lah. Bongan ngadomplengan malulu. Adidas Adidas. Segala Nike Nike buku nyeri ye. Janu asli mah leuleus. Barang-barang dipake waduh aing lima lengkah ge borok aing suku. Ini produksi Bojong ya kajian. Ah, sia Gusti Allah awas aing lenyapkeun sia ku aing. Nah, ieu keur carita kos kitu gampang, tapi Allah mah wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah dedes nyana dahar di dinya. Ah, lumayan diantep ku Gusti Allah. Contoh geus loba cek Gusti Allah, kama ansya'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Ih, kos kitulah Allah maha segala-galana. Nu mantak teu dirusak kampung lamun Allah can ngutus rasul. Teu dirusak hiji daerah mun Allah teu ngutus wali-wali Allah. Alhamdulillah, baheula di urang Hindu jol Wali Sanga datang, mulai ti ditu Sunan Rahmat, dilanjutkan ku Raden Patah, besar-besaran jadilah negara Islam. Dilanjutkan deui di dieu ku Syekh Syarif Hidayatullah, Banten ku Maulana Hasanuddin. Tidinya let kuari jadi kos kieu terus-terusan, tapi pejuang-pejuang Islam teu eureun-eureun nyampaikan risalah, ngalanjutkeun risalah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurut bae aman, teu nurut bae dirusak ke ku Gusti Allah. Cuman ngarusak na Gusti Allah saetik-saetik, sebab Allah mah hanya nyontohan-nyontohan unggul. Allah Maha Kaya, teu butuheun. Waktu dirusak, dirusak bae. Ngan Allah Zurrahmah, boga dedeh jeung nyaah ka urang. Mudah-mudahan urang kabehan sanajan pinuh ku dosa, sanajan urang pinuh ku salah, mudah-mudahan dihujanan rahmat ku Gusti Allah, sehingga dedeh jeung nyaah Allah dipinuhan ka urang kabehan, sehingga urang bener-bener aya dina ridho Allah. Dibarakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.